Wih, teh. Yang bener boga urang tadi nu dibawa. Ih, ho, ieu mah kopi jeung roti urang. Atuh emang eta boga sararia. Urang ditipu ku si Ujang. Sial doangan tuh budak. Saya udah yuk, yuk, aing bae tuh lah. Aing capek. Aduh, kebon geus balala tadi deuleu-deuleu. Aduh, ieu saha main keluar bae dangdut aing balala. Aduh, karasa amatnya iya di imah. Nek naon ngaujang lah, sugan aya. Ih, jai itu aya ah Ujang, rajin amat, kenonnya eta. Sampeuran lah bari ngabantuan karunya sorangan bae. Ah, kernaon sorangan bae. Ih, Neng Geulis. Biasa lah balala kebon ya, aduh. Ayo Neng Geulis nih kemana? Bantuan moal, pugu neng nek naong aa ka dieu. Geus lah Neng ulah lah, geuning ge anggeus. Geus, henteu ka dieu mata diuk bae di dinya. Geus ge neng kadinya neuleukeun bae. Ieu tangkal naon, A? Tangkal eta tangkal bonteng. Bonteng naon? Bonteng puak. Ih, bonteng puan kitu. Bau meureun A bonteng puak mah. Lah seungit. Neng dek deuleu-deuleu lah A, marontok ieu bararagus ja. Anggeus awas labuh. Neng geus Neng panas aduh, diuk bae diuk. Mana diukna A? Geus kedeung tangguhan di dinya, kayak nyokot bangkula. Ya Neng ya bangkuna ya. Sudah diuk. Di jaya mah ember. Yang penting bisa diuk. Diuk. Iya A, melak bonteng puan jeung naon? Atuh Neng kedeung ge kapan puasa, sugan ka ala. Ih, heueuh nya. Tuh Neng pan bisa dijual lumayan duitna jeung beli baju lebaran. Aju neng dibelikeun moal. Atuh ge dibelikeun tenang be sih. Ya bisa bae. Mana isi kate? Dek neangan si Ujang ongkoh, bae. Wah, jelema tuh. Tanyalah ku aing. Woi. Woi. Aya naon dieu, aya naon dieu, Mang? Aya naon dieu? Si Aten cok. Teu nyaho, teu nyaho. Urang mah keur main game di dieu sorangan, sok ganggu bae. Teu nyaho, teu nyaho, urang mah keur main game, ganggu bae. Weh, dia teu nyaho bae. Atuh Bang, kumaha aing teu nyaho mah sorangan mah ih, galak. Pasti teh jelema diruyuk sorangan bae. Apa balik itu? Moal Neng cenah anggeus geudeung deui. Geus Neng nek balik mah balik bae ti heula. Anggeus ge neng balik heula nya. Heeh, nu hade di jalan. Heeh. Wah, geus beunang ku aing tah hatena len. Geudeung deui ge jadi milik aing Neng Geulis. Wih, jauh bener si Neng Geulis ini sore. Waduh, kudu balik tuh. Wah, beneran nih si Ujang yo. Kadis ya? Sini kemana ini kemana yo? Aing nek balik. Kadi lagi, kadi lagi. Alakeun buah aing tuh. Ih, yang cara apa geus di kebon. Aing penting bisa ngalah, aing gede. Tuh eta buah saya emang. Buah aing. Lah. Aing aing alakeun aing aing. Iya bener Rusia lain. Eta nu aing sayu ala. Kan aing dikepung ku nu bogana. Moal. Sayu lah geura ala. Atuh lepaskeun jeung leungeun aing kumaha naik naikna. Ih, hoo nya. Buneuk naik untuk rame koyong segala itu bilang naik naik. Naon bae si bokir mana luhur tangkalan. Aduh, mana luhur keneh deui. Woi, bokir belah mana ieu buahna? Tuh di luhur eta terus ka luhur sana naik terus ka luhur. Harese pugu bokir, leuleus aing. Aduh, saya eta nu ngalamahna aing. Woi, keur naon dia? Hah? Wah, anu bogana, kabur lain lah. Woi, bokir ulah ninggalkeun aing, kumaha aing turun woi, bokir woi. Dia nek naon ngalan mangga aing, ha? Ente mang, urang mah titah si bokir tadi mang. Geus turun, turun. Oh mang, turun ya mang. Ente mang, ente mang. Hah? Ngal buah aing sia nya. Haram jadah dah. Ente mang teu. Ih, itu saha mang geulis amat. Cewek di mana di leuweung ke cewek? Wah, berarti budak nipu aing ya. Wah, soal budak nipu aing. Haram jadah doang. Udah kapanggih ku aing. A few moments later. Mampus dia ta Ujang. Nah ulahna dia ta le. Eta ieu ngalunjak jeung ka aing ka batur aing. Aing kudu carita ieu ka si Kate. Tapi mana ieu di mana bae. Pasti ngareuneuh ieu si Kate. Aing kemarin ngagawean si Ujang. Mana di mana ieu? Aduh, aing nyeri huntu deui gara keluar. Si Bokir kemana dieu nya? Coba yang lah. Wah, si Kate tuh, kebeneran. Woi, Kate, Kate lah coba kadi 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 kadi. Ih, kebeneran saya kira di dia gua inget tuh. Aing. Kadi lah kadi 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 yuk yuk. Saya tak kunaon. Huntu aing. Pantesan saya kamar di tangan gua aing ubay. Aing geus bae di imah teu kuat. Ubaran naon sih yuk? Aya hiji syarat. Naon? Hiji doang ieu mah ubarna. Oh, naon? Putusnya coklokeun kabeh. Balon atuh ompong huntu aing dia mah. Geus buruan sia nek cerita naon nya mana aing geus nyeri huntu deui. Aing kamari ngajilan si Ujang. Di mana? Di kuburan. Aing titah naik tangkal buah. Laju aing nu bogana. Bagus ya anak buah yang baik. Sial dia mah anak buah bae aing. Laju laju nya kumaha eta? Atuh aing nu bogana, aing Mang Midun. Laju aing kabur bae mah tinggalkeun ku aing. Aduh aduh aduh. Kunaon sih kunaon kunaon? Huntu aing ku mati bae aduh. Cek aing ge naon? Coplok we huntu sia kabeh moal. Ya, aing lah, aing lah. Aing rit aing balik lah nek sih lah. Aduh. Kate kate. Kot-kot nyeri huntu keneh bae. Bolong. Ajuna mapan aing ulin sorangan bae ieu. Bocoran di bae aing ulin. Lah aing baik di bae lah. Aduh. Nyeri awak aing balik di kebon digawean si bokir di tangala buah. Mana boga batur eta tangkalan. Ngomong mah boga manehna sial doang tah si bokir. Waduh, ka kebon lah ieu. Lah, SB lah.